Dongeng geber-geber hihid aing. Zaman kapungkur aya dua budak pahatu lalis, tos teu gaduh indung, tos teu gaduh bapa. Lanceukna lalaki ari adina awewe. Eta adi lanceuk teh kacida silih pika nyaahna. Indit kaditu kadieu teu weleh babarengan. Hirupna kacida sederhanana. Ari imahna deket hiji leuweung anu loba tangkal buah-buahan anu ngareunah rasana. Aya anu amis, aya anu seger, seperti tangkal buah, manggu, kupa, huni, jeung sajabana. Dina hiji poe eta dua budak teh rek ngala buah kupa ka leuweung, dadi imahna geus teu boga dahareun. "De urang ngala buah-buahan yuk," ceuk lanceukna. "Hayu," tembal adina atoh pisan. "Tuluy weh," maranehanana arindit. Barang datang ka leuweung, maranehna tanggah ningalian tangkal buah-buahan. Tuh, tangkal kupa manimeuh beuy kitu. "Cicing nya Dek, di handap akang arek naek ke kupana ku ade di pulungan," ceuk lanceukna. "Muhun akang," ceuk adina. "Geus kitu mah terekel weh," lanceukna naek manis sakolepat geus aya di luhur. Tuluy leungeunna ngalaan kupa anu geus galede jeung arasak warnana teh hideung semu ungu matak pikabitaeun. Tuluy dipurag-puragkeun ngarah di pulungan ku adina di handap. Barang keur jongjon si adina mulungan jeung ngawadahan eta kupa kana kantong, teu kanyahoan tinu bala. Logodor aya oray sanca nya badag nya panjang. Sigana badagna teh aya sagede pingping mah. Harita adina keur diuk bari nyarande kana tangkal, gep eta oray sanca ngekel kana sukuna. Kacida pisan manehna reuwas jeung sieuna. Tuluy manehna menta tulung ka lanceukna bari dikawihkeun. "Kang tulungan, Kang tulungan, ieu aya anu gagarayaman kana bitis jeung ngegelan. Kang cing geuwat kuring tulungan." "Usap bae Dek, meureun eta mah sireum," ceuk lanceukna di luhureun tangkal bari terus weh ngalaan kupa. Budak awewe teh terus we ngawih menta tulung ka lanceukna sapanjang bisa keneh ngomong mah. "Kang abdi tulungan, Kang abdi tulungan, ieu aya anu gagarayaman kana pingping jeung ngegelan. Kang cing buru abdi tulungan." "Usap bae Dek, meureun eta mah sireum," ceuk lanceukna bari terus we tetep jongjon ngalaan buah kupa. Bari teu nolih teu marhatikeun kana pamenta adina, disangkana sireum bae. Tungtungna leg bae eta budak teh diteureuy buleud. Geus kitu mah eta oray sanca teh tuluy ngaleor ancrug ka walungan. Lanceukna di luhur kakara sadar, naha adina jempe wae. Tuluy weh gagancangan turun, barang datang ka handap kacida kagetna geuning adina geus eueuh. Terus we manehna gegerowan, "Dek, di mana Dek? Dek, di mana Dek?" Bari alak ilik kaditu kadieu tapi adina oleh teu ngajawab bae. Keur kitu ret ningali kana jukut-jukut anu barusik siga tapak oray. Teg weh manehna boga sangkaan yen adina geus dilegleg oray. Terus weh manehanana nyusul kana eta tapak oray teh. Barang datang ka hiji tempat, nya weh
Orai teh kapanggih keur gulang-guling teu bisaeun indit bangun anu kacida beratna. Manehna kacida reuwas jeung bingungna kumaha kuduna nulungan adina. Keur kitu kadenge sora manuk dina dahan tangkal disada pokna. Cukrih, cukrih, diturih ku pucuk eurih. Cukrih, cukrih, diturih ku pucuk eurih. Barang ngadenge kitu, budak lalaki teh asa kaingetan. Gancang weh ngala pucuk eurih sarta terus beuteung orai sanca anu keur gulang-guling teh buru-buru dibedel ku pucuk eurih gorehel. Adina kapanggih tina jero beuteung orai. Tuluy adina dipangku dibawa balik ka imahna. Barang datang sok weh digolerkeun di tengah imah. Geus diberesihan mah. Tuluy we manehna nyokot hihid ti dapur sarta eta budak awewe digeberan ku hihid bari ngawih. Geber-geber hihid aing. Geber-geber hihid aing. Hihid aing kabuyutan ditinggal nini awaking. Krenyed suku budak awewe teh usik. Geus kitu pok deui manehna ngawih. Geber-geber hihid aing. Geber-geber hihid aing. Hihid aing kabuyutan ditinggal nini awaking. Krenyed eta budak pingpingna usik. Kitu bae satuluyna nepikeun ka sakujur awakna hirup deui. Gabrug weh eta budak awewe teh dirontok ku lanceukna bari diceungceurikan sarta diusapan. Syukur dek hidup hirup deui akang hampuranya ceuk lanceukna. Dek kulantaran ade geus salamet akang boga pakaulan rek ngajak piknik nyaeta lalayaran di walungan Sipatahunan. Cak sakitu heula baraya dongengna.